jimat awaki. Hidup kudu reus hirup uripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amal hidup ngabalukarkeun ka luhung teu bagi tuntung. Jalan hirup kuhandap asor ka pada manusia. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. Panon dina nepona. Ceuli dina dedengiana. Letah dina ucapanna. Leungeun dina cacabakanana. Suku dina lalampahanana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu mata keraheut kana manah batu. Ngara hidup hirup loba dulur akur jeung salembur. Anaki ulah poho. Jaga riksa kaluhungan alam dunia. Da Gusti Anu Maha Suci nyiptakeun alam dunia teh pikeun diropea istoningkeun kahirupan hidup jeung papada umatna. Anaki jimat awaki. Ngajalanan hirup urip di alam dunia teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup. Bakal nincak kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidup ulah kudu. Salawasna eling kana Maha Agung, nyembah kana Maha Kawasa. Turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh ka luhur urang. Anaki jimat awaki. Dina unggal renghap menjadi indung bapa keluar doa anu mustajab pikeun anak-anak nangara hirup pinanggi jeung kabagjaan. Kajebaran pikir pipekleun dina ngoni ngajalanan sagara kahirupan di alam dunia. Omat anaki hidup kudu silih asa, silih asih, silih asuh, silih kalingakeun nya diri, silih simbeuhnya ka deudeuh, deuskeun duluran, rakakeun babarayaan, ulah rek pakia-kia. Ulah rek pasaya paha hamon nepi ka papasana. Anaki jimat awaki omat ieu pupujukeun hirup urip hidup salawasna. Berat anaki jalanan hirup urip hidup sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia.